tuplak teplok di pipir hawu sabari nungguan sangu. Kita Wayati sapopoe di kampung. Tapi kehelanya besti saacan ayeuna Wayati tuplak teplok di pipir hawu. Udang serena diawali ku muka-mukakeun tire cinta nu beulah hareup. Sabari dibukakeun we pantot teh supaya aya udara segar ka jero teu ngap teuing geuning jero imah teh. Pengisuk we ieu mah nya besti da geus beurang boro-boro hayang mukakeun panto Wayati teh beulah hareup mah. Beres sasapu beulah hareup jeung beulah jerona di dieu Wayati rek ka kamar teh jarah heula. Rek muka-mukakeun hordeng jeung jandelana. Eueuh penghunian di kamar teh tapi angger we ieu babalata. Peuting terasa di imah Wayati teh jarah teh sok di imah we matulan. Angger we sanajan eueuh teh jarah lage nya besti kamar teh babalatak we ieu mah ampun Gusti ieu. Tobat ka Pangeran Gusti ieu mah unggal isuk teh pagawean teh mani eueuh eureuna. Ti kalian teh barosan nya besti Wayati ngonten anu kieu wae cenah tapi da kumaha deui nya besti lamun teu resep mah skip we nya komo lamun teu nepi ka geus manongtona. Barosan cenah Wayati ngontena pipir hawu wae atuh da kumaha geuningan besti lebar eta hawu teu dipake mah heg loba suluh. Ngariringanan beban we atuh nya besti teu olok teuing ngegas meureunannya ari kana Magicom mah ya kana Magicom cenah kana hawu maksud teh ampun ingang bale loleng ngocoblak oge kan besti. Wayati geus beres ngisikan ek jalan heula serahna sok aya hiji-hijian geuning berhubung tadi teu tapian we teh sok Korea mantak langsung we brus we disikan. Kumaha di dieu anu sami teh kos Wayati lamun ngisikan tara di tapian heula langsung we kana eta kana boboko atawa kana Korea tanggal geuningan. Fungsi teh terojol we teh Jahra. Benerosan mama libur teh yang ulin. Mana tuh teh Jahra ari ulin teh kudu duit loba kudu ka mana tuh ulina? Ka sadar yu anu gratis. Ieu isukan aya mamah nacan beres nyangur heuh isukan macan ulin ka sadar aya mamah macan beres nya. Teh Jahra ngajak ulin besti Wayati can nyangu di ampun can beres nyangu ieu teh yeung Gusti. Kalieur hulu atuh dah heuh besti cicing we di imah teh komo di pipir hawu we kos Wayati mah yang ulin atuh ieu teh besti saeutik-eutikeun mah. Coba ka hilir ka girang gigih geus timus aya nama urang sepankeun heula nya besti. Tong poho dituruban bisi kapuru luka. Nungguan sang wasak di dieu Wayati rek nguruskeun pipir hawu nya besti tuh tingali ka teu genah ka tingali nagek dibereskeun we tuplak teplok meusan sugan bisa. Ieu teh handap nama keusik mantak awurkeun we ku Wayati teh sesemen teh nya besti lanjut we dijubur make cai gulah galeh ku Wayati teh da tanggal dina ember mah digulah galeh dina ember. Asa sadeuk Gusti titingalian teh jabayat rori pipir hawu teh hareureun pokona mah teh besti hareureun. Rek dicobaan we ku Wayati teh nya rek di ieu tuplak teplok sugan we bisa dikadekan eta na geuningan page ditaplot-kaplot ku Wayati teh tuplak teplok efek teh geuningan teu aduk si semena teh besti. Siu kaprotkeun gula galo kaprot efek teh geuningan tuh keusik we ka handapna besti. Ah moal balek ieu mah mending keneh nyokot semen lanjut we diaduk-aduk di dinya langsung nya besti tuh ngawurkeun we cayan we gojobolkeun gula galo engke teh. Moal tanggal lo bawa wadahannya besti tuh gujuburkeun gula galo hayu we kitu semena deui ku Wayati teh gula galo diretakeun we ku Wayati teh. Asa we ieu mah nya besti jadi kang bangunan awewena ditingali teh si bocil keul bageun murak-rak liwat besti digoreng sing garing kumaha teh ayeuna geus asa heula sangu taplokeun we cuangakeun heula. Ari lain pacabakan awewe mah nya besti tuplak teplok teh asal we rata meusan. Teu hayang alus aku sama barek ngakeun